Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi asra abdahu lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa liyuriyahu ayatihil kubra. Wassalatu wassalamu ala sayyidil baraya wa ala alihi ahli sidqi wal wafa. Salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumidz dzikra, amma ba'du. Faqad qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Azim, bismillahirrahmanirrahim. Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra 'inda sidratil muntaha. Wa qala an-nabiyyu Muhammad la taqumus sa'ah hatta takuna fitanun kaqita'il lailil mudlimi asbahar rajulu musliman wa yumsi kafiran wa yumsi musliman wa yusbihu kafiran yabi'u dinahu bi'aradin minad dunya. Wa qala al-ulama innallaha ta'ala qad akrama nabiyyahu sallallahu alaihi wasallam bil isra wal mi'raj. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhu habibuhul karim. Wa nahnu ala ma qala rabbuna wa khaliquna wa raziquna minasy syahidin walima aujaba wa alzama ghairu jahidina walhamdulillahi rabbil. Langkung tipayun mangga urang sadaya sasarengan muji tasyakur ka Allah nu Maha Ghafur. Shalawat teriring salam mugia dilimpahkeun ka junjunan alam habibana wa nabiyana wa maulana Muhammad. Mugi-mugi urang sadaya nu hadir dina wengi ieu jaga di kiamah sing kenging syafaatul uzma ti mantena, amin. Hadratal mukarramin para alimil ulama wal asatidil kiram, para guru, para sesepuh, wabil khusus keluarga besar Pondok Pesantren Al Istiqlaliyah, wabil khusus guru besar kita semua yang sangat saya hormati dan saya cintai. Mugi-mugi keluarga besar guru urang ku Allah Subhanahu wa taala senantiasa dipaparin kasehatan lahir sareng batin, dipanjangkeun yuswa anu barokah. Mugi-mugi ieu pasantren sing langgeng penerusna ila yaumil qiyamah. Aparatur pejabat pemerintah atasan bawahan sekaligus kujisim kuring sangat dihormati, teristimewa para panitia penyelenggara Isra wal Mi'raj khususna Kampung Cilongok anu sami kujisim kuring sangat dihormati jamaah sadayana as'adakumullah. Alhamdulillah dina wengi ieu urang sadaya tiasa riung mungpulung dalam acara peringatan Isra wal Mi'raj anu salarosna jisim kuring dongkap ka dieu mung silaturahmi, wabil khusus ka guru jisim kuring. Tapi duka atuh ieu aya pamundut sakedik ti sayekhuna terutama ti panitia kuring sakedik kita ngomong. Jadi ieu mah tuh cacahan Bagdad bae ka ieu mah nya. Isra Mi'raj makin ku guru urang Kiai Haji Darukutni anu ti Baros Serang tos dongkap alhamdulillah sarengkin guru urang anu terakhir. Maka urang ngolawak ka balubar lamun tacan ieu beres acara, lamun aya can beres acara bubar eta ibarat awewe ngajuru can wayahna
Ngaranna di Paneglang mah karuron aya di dina ontang ngaranna geus bila mana aya jelema nu balik can beres acara eta karuron ngan hampura kula mandek balik ti heula jadi atuh moal karuron pan kula mah atuh dukun atawa bidana tilo karuron bidan mah di mana ge. Ibu bapak jamaah sadaya, Rasulullah di Isra jeung di Mi'rajkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Sakedik jisim kuring ngabahas. Begitu Rasulullah Isra wal Mi'raj tepang jeung zat Allah Subhanahu wa taala. Langsung ditaros ku Gusti Allah Subhanahu wa taala, "Ya Muhammad sal tu'ta." Cek Allah Subhanahu wa taala, "Muhammad sok anjeun geura menta ka aing," cek Allah. "Hayang naon?" Engke ku aing dibere. Maka Rasul nyuhunkeun ka Gusti Allah mung 3 perkara. Anu ieu sadayana 3 perkara sadayana diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Rasul lain hayang menta dunia, Rasul lain hayang menta jabatan. Tapi Rasul mung menta 3 perkara. Anu mana ieu 3 perkara sok dibaca ku urang doana dina tahlil. Pertama Rasul nyuhunkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Cek Gusti Rasul ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Doa nu pertama, Rabbana la tu'akhidna in nasina au akhtana. Wallahu alam bimuradih. Cek Kangjeng Rasul ka Gusti Allah, mugi Gusti ulah nyiksa ka kami jeung ka umat kami lamun umat kami ngalaksanakeun hiji kasalahan poho jeung teu ngahaja. Jadi umat Rasul lamun ngalaksanakeun hiji kasalahan teu ngahaja jeung poho Gusti menta dihampura. Nu mawi kauntungan urang jadi umat Rasulullah, Rasulna Rasul pilihan, Nabina Nabi pilihan. Mugi-mugi urang geus jadi umat pilihan. Amin. Punten ibu gaduh putra teu? Bapak-bapak gaduh putra coba rek naros eta urang KBG ka anak mah hook. Nu pedog, nu pengkor, nu hideung, nu ceking, nu cacingeun, cakeutreuk lehoan anak saeta. Anak urang KBG hook. Ngan aya perbandingan. Hadirin sadaya, lamun urang ka anak cikal jeung bungsu hookan ka cikal tah hookan ka bungsu. Beda bungsu mah. Sok anak cikal meuli mobilan balik sakola. Barang balik ka imah kadele ku adina nu bungsu ceurik adina hayangeun teu dibikeun ku kakana dibela ku indungna ku macak indungna bikeun ku sia mah geus gede tong omean mobilan hayo bikeun ika paksa dibikeun. Anak cikal naik tangkal mangga usum hujan nyala leueur cek indungna sia tatahekan bae bisi ragag hayo turun eta dikeprak-keprak ku awe ku gantar supaya turun eta budak geus turun teh eta anak dijiwir cek indungna sia ku degel-degel teu ngalah ka bapasi usum hujan sia teh kan bisirag engke potong deui aing nu ripuh cek indungna eta turun anak kunaon anak bungsu narekel naik tangkal jambu usum hujan mana laleur cek indungna digentak ku indungna moal ulun ayo ulun ih aek-aekan ae agag deui maju be otong cenah geus agag mah dijiwir ku anakna moal kalaka diusapan tuh aek-aekan ae aju otol be cenah aju otol ana otol di jelo alana otol deui cenah Allah Subhanahu wa taala hadirin sedaya. Nabi nu sanes teu aya nu di Isra jeung di Mi'rajkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Tapi Kangjeng Rasul hadirin sampai menang gelar Habibullah. Nu mawi urang kudu syukur ka Allah Subhanahu wa taala jadi umat Kangjeng Nabi Muhammad. Mugi-mugi we panggeulana ka surga amin. Ya Allah ya Rabbal. Terus atuh jacan anggeus karake hiji. Mugi Gusti ulah nyiksa ka kami jeung ka umat kami lamun kami umat kami ngalaksanakeun hiji dosa nu teu ngahaja jeung poho. Contoh urang sare ya tengah haja ya urang sare setengah 11 hudang-hudang asar eueuh anu ngahudangkeun maka tinggalin tas salat zuhur. Lamun urang ninggalkeun salat zuhur 2 rakaat
lebah dinya mah ta sarena setengah 11 eueuh nu ngahudangkeun waktu zuhur katinggalan salat dohor hudang-hudang asar maka dohor nu eta mah tatinggalan dihampura ku Allah subhanahu wa ta'ala sebab tinggalin ge tengah aja bari sarena can waktu asup dohor tak iya doa rasul geus bisi urang dia kabehan embung sarolat poho bae saumur-umur daek jeta cager ngomong nama hiji tah kumaha lamun kieu trong dur be dohor lain salat kalaka sare atuh eta mah teh dihampura hiji tah dua contoh poho ibu-ibu dua poe ka lebaran nyeun kue nyeun biji katapang nyeun ieu nyeun itu ceuk ibu-ibu kue ngerek diasaan ibu teh bener poho benerna lain popohoanan poho beneran poho dengan sabener-benerna poho cek ibu-ibu kuaing rek diasaan biji katapang diasaan menang 2 colobong ngasaan biji katapang ai ku poho torojol be anakna balik ulin cek anakna mak teh boga kaisin mak eling tante ai kitu kunaon ceng pan ieu teh bulan puasa cek indungna aduh aing poho kumaha eta teruskeun bae puasana bahkan teu batal eta mah milik ngaranna maka lamun ibu-ibu embung puasa poho bae saumur-umur daek tuh gitu kumaha lamun kieu poe rek diasaan ya biji katapang poho menang 2 colobong asaan torojol anakna emak puasa teu pan di bulan puasa masya Allah cek emak poho ke emak nginum heula atuh tolol tah mah poho ke nginum heula salah tama hiji tah doa rasul nu kadua Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu alal ladina min qablina mugi Gusti cek Rasul ulah nyiksa ka kami jeung ka umat kami seperti Gusti nyiksana umat nu baheula memeh kami kumaha kitu umat nu baheula umat Nabiullah Ibrahim umat Nabiullah Daud teu salat sawaktu disapa ku Allah jadi monyet tuh umat nu baheula ditembongkeun langsung tapi umat Rasulullah kadang-kadang hadirin sadaya aya nu salat saminggu sakali kadang-kadang sampai sabeting sakali ngan maghrib lah ta jelema salat aya teuh lamun aya jelema salata maghrib doang bagus tah henteu tah bagus heulaana nu kitu ngaranna Islam lalai kaluarna maghrib doang tuh aya deui jelema nu salatna kadang-kadang sataun 2 kali Idul Fitri Idul Adha aya tanu kitu pangheulana meuli BHS nama eta jelema tah iya hadirin sadaya bahkan di Iran kamarita lamun diperhatikan di Iran sok hadirin sadayana eta di Iran eueuh adan dohor eueuh adan asar salatna 3 waktu cuma maghrib isya subuh di Iran mah mantak cek Haji Sakmat jeung Haji Demang kena amat cocok ieu mun eueuh kabeh mah cenah ieu rada haren be mun eueuh kabeh mah gitu eta di Iran gitu bahkan di Iran adana jeung urang beda lamun di urang mah geus asyhadu anna Muhammadar Rasulullah asyhadu anna Muhammadar Rasulullah di urang mah langsung hayya 'alas shalah tapi di Iran karena Syiah alirannya manehna mah nganabikeun ka Sayyidina Ali kieu hadirin sadayana asyhadu anna aliyan waliyullah asyhadu anna aliyan hujjatullah entak beda-beda ya aliran di urang ge geus mulai aya mantak hati-hati bahkan komo di urang mah aya leuwih hebat eta aliran salat teu kudu cukup niat eta leuwih gagah mah deui jajal bengakan roti cukup niat seubeuh moal mang tuh pribados kantos hadirin sadaya acara ka Bandung Ciwidey aya nu ngomong kieu teh urang Ciwidey punten cenah Kang Haji pangbahaskeun di dieu mah seueur aliran
di dieu mah aya aliran kieu salat bebas nyang hareup ka mana bae sebab Allah aya di mana-mana. Ieu deui lamun bebas bu eta di masjid mana imam mana makmum saurang ngaler saurang ngetan saurang ngidul lebah ruku beledag be adu hulu. Bahkan aya hiji aliran nu leuwih parah di urang hadirin sadaya. Awas hati-hati lamun urang nempel ka aliran nu eta bisa paeh. Aliran naon kiai? Aliran listrik. Ayo geura nempel tah baji pendek nya teu ngagoler beta. Mugi Gusti hadirin sadaya ulah nyiksa cek Rasul jeung ka kami jeung ka umat-umat kami sapertos Gusti nyiksana umat-umat nu baheula. Tuh umat nu baheula mah teu salat sabaktu disapa langsung jadi monyet. Coba umat Rasul aya nu satahun 2 kali, aya nu sapoe sakali, eta apa monyet apa jelema bae? Sugan kitu eta ieu na ye bujurna aya buntutan. Teu aya hadirin sadaya diengkekeun sugan tobat, sugan tobat, sugan tobat, sugan tobat. Inilah saudara-saudara hadirinul hadirat berkah Rasulullah ngabela umat. Lain ngabela sasaha, ngabela urang jalmi nu alalit. Laras apa henteu? Padahal Rasulullah Isra Mi'raj menang kewajiban, menang tugas di Allah salat. Salat ieu sangat istimewa, lamun zakat, puasa, munggah haji jeung lain muamalah diwajibkeun ku Allah di alam dunia, salat mah di Lauh Mahfuz ku Allah dibedakeun hadirin sadaya. Ieu nandakeun salat salah satu ibadah anu sangat pohara. Makana para bapak, para ibu sing belajar bari salat eta anak-anak urang putra-putri urang bahkan di zaman Nabiullah Isa alaihi salam aya hiji perkampungan Nabiullah Isa ameng ka hiji kampung ulin ka hiji lembur eta lembur subur mahmur gemah ripah repeh rapih salalubur lauk loba cai carcor buah-buahan tinggal metik barang sataun deui Nabiullah Isa ulin ka eta lembur eueuh cai sakeclek-keclek acan bahkan masyarakat nage lalintuh huluna jeung hulu tuur heuh karuru. Cek Nabiullah Isa nanya ka eta ahli qaryah, mang coba ka dieu. Aya naon? Lain ieu kampung bareto keur kula ulin mah pohara subur mahmur, cai carcor di mana-mana, ai ku naon gersang amat. Ieu lembur, ai gara-gara naon? Kieu Nabiullah Isa cek eta masyarakat. Ari gara-gara nama aya hiji pamuda ngilu kukumbah suku di lembur. Sing horeng eta pamuda teh tara salat. Ditincak utara so sakitu eta lembur hadirin sadayana. Masya Allah. Mantap awas. Munasabahnya diterangkan tuh. Bukan jeung Rasul lamun aya jelema sakampung aya nu teu salat saurang beh, maka itu membawa sial. Kata tanggana kabelah timur 40 imah sial, kabelah barat 40 imah sial, kabelah wetan kabelah kidul, kabelah girang. Hadirin sadaya 40 imah bakal sial kahirupanana. Kadang-kadang orang mahajatan ngondang kiai 2 ngondang kori 4 tapi deuleu contoh kurang walimatun nikah para warina henteu salat sawaktu tah sagrup tah ibu-ibu anu masak di dapur carape barau bumbu henteu salat 2 grup tukang tenda jeung tukang rias sarua bae teu salat 3 grup pangantena ge bedak nabisikeun cai wudu mah kalunturan henteu salat 5 grup sahibul hajat ge sibuk nariman amplop jeung tamu henteu salat 6 grup tukang parak di luhur bae geus 2 poe teu turun-turun henteu salat 7 grup berarti eta hajatan teh ngumpulkeun jalma nu tilok. Ih masyaallah mantak wajar lamun musibah torojoli mantak aya sarolat gampang hadirin sadayana urang mah atuh anu sunah heulanan atuh nu wajib atuh komo bari jeung sunah nama ulah diomong aya be urang mah daek salat sunah bulan puasa di masjid teh nantiakeun ngaranna taraweh kitu ge dengan catatan lamun imamna make jalan tol karak tapi lamun imamna lambat eueuh teu laku laju bae di demo pan ku budak kuari mah ka DKM ulah dipake imam doyok tah cenah wih pohara budak kuari mah imam ge anu doyok segala macem hayang anu guancang pe amprekan entak awas tah anak-anak urang sing bararisa maca Quran sing bararisa yaitu jeung sajabana sok sanu mimpin taraweh sanu mimpin tahlil sanu mimpin marhaba
orang kafir teh sieun loba dokter andes, orang kafir teh sieun loba insinyur, loba ieu jeung loba itu jeung sajabana. Yang dikhawatirkan oleh orang-orang kafir ialah kaluaran bale rombeng, pondok pesantren. Sebab naon i'tiqad jeung akidana kuat para hadirin sadayana. Teh sieun masjid mewah, teh sieun musola gagah, teh sieun sakolahan universitas tinggi dan sebagainya. Sebab eueuh bejana ustad jeung kiai jeung santri kaluaran masjid, eueuh bejana kaluaran musola, kaluaran pasantren, kaluaran sok ayeuna urang dititah ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Cicing di dunia Allah, dibere jagjag ku Gusti Allah, dibere cager ku Gusti Allah, tapi urang bebeulieun ibadah ka Gusti Allah. Punten Pak, urang mah cau tinggal melakeun doang, cep dipelak. Anu ngajantungan cau saha? Saha? Allah. Anu ngabuahan cau? Allah. Anu ngasakeun buah cau? Ari anu ngakan buah cau? Hayo Allah deui. Urang teu mikiran Pak urang mah. Tapi urang bebeulieun jeung heheseun eta ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Contona kieu. Jawab satu di antara dua. Ya, Abaji pendek jawab. Mendingan mana perbandingan ya? Mendingan boga duit teu ka pasar, apa mendingan teu boga duit ka pasar? Hayo jawab Haji Demang. Iya mau diteruskan ceramah lamun teu dijawab ya. Hah? Ai boga duit ka pasar mah cager ngaranna. Iya mah mendingan mana? Mendingan teu boga duit tapi teu ka pasar, apa mendingan teu boga duit ka pasar? Ayo mending mana? Hah? Bener, mending boga duit ka pasar, mending boga duit teu ka ya boga duit ya teu ka pasar. Lauk-lauk, tempe tahu sayuran, het padagang naon eta lauk ka dieu. Kuku kula teu ka pasar. Kabeneran aya padagang. Bisa barang dahar lantaran gableg duit. Eueuh padagang nitah ojek ka dieu jeg. Ieu mamang teu ka pasar pangbalikan anu tah duitna. Mohon. Tuh. Ieu mah urang Cilongok contoh ieu atau urang pondok. Nyaho teu boga duit, kalah mabur ka pasar. Tungkrang tongkrong hareupeun padagang bandeng. Dibulak-balik bandeng batur sampai kacoplok huluna. Ari meuli mah henteu. Mang sabaraha duit ieu bandeng? Nu 15.000, nu eta 25, nu eta 30, nek nu mana? Atuh henteu kula maneuleul bae cenah. Ih. Eta si eta. Heh. Eta jelema model kitu. Aya teh mah terek balanja ke pasar, ulah kabel teuing di pasar ngaheheurinan pasar. Anak jeung pamajikan mah nungguan di imah, cek pamajikanna ceng ulah mewek bapak sia tuker ke pasar. Nu bener mah heuh barang deuleu je itu pan bapak sia. Heuy dewek di mana? Atuh di pasar. Pan kepat ji atuh sanu balanja pan ke pasar atuh kumaha aing beh ji. Pasea darder salaki jeung pamajikan, cek pamajikanna tolol teu boga polo, bapak mah nyaho teu boga duit kala ka pasar, atuh kumaha aing beh. Nah eta kiasna kieu contona. Jelema ye dikiaskeun ku kula ye. Jelema hirup di alam dunia teu daek ibadah, ka pasar teu daek balanja. Di dunia teu daek ibadah, ka pasar teu daek balanja eta jelema. Eta jelema mun ka pasar teu daek balanja, aluk ulah kebel teuing di pasar ngaheheurinan pasar. Eta ge jelema di dunia teu daek salat, teu daek ngaji, ka batur hewa, hasud, iri, dengki, dinasehat teu ngadenge. Atuh ulah kebel teuing di dunia ngaheheurinan meuning geura modal. Anak jeung pamajikan nungguan di imah, malaikat mungkar nakir nungguan di alam kubur. Hayo brus masuk liang kubur. Hadirin sedaya ditungguan ku mungkar nakir, cek mungkar nakir geura ka dieu aing tiba reto nungguan sia. Lamun urang boga amal anu soleh, hadirin sedayana aya nu ngabaturan mun awewe geulisnya seungit, lamun lalakinya kasepnya seungit, cek eta mait saha kitu anjeun? Kula teh salat anjeun teh, kula teh ngaji anjeun teh, kula teh maca Quran anjeun teh, kula teh sedekah anjeun teh. Maka anjeun mah tos cicing bae nalika datang mungkar nakir, kami nu bakal ngajawab pertanyaan malaikat mungkar nakir. Masya Allah ngeunaheun
lamun ibadah. Tapi lamun jelema teu boga amal anu soleh, brus masuk liang kubur. Aya nu ngabaturan nya hidung, nya hangit, nya bau, nya jore. Cek eta mait saha cenah dia atuh pugu saha cenah aing. Ih pan leuwih kereng. Aing teh teh salat sia teh, aing teh maling sia teh, aing teh zina sia teh, aing teh ieu itu jeung sajabana. Aya aing diutus ku Allah tidak ngabaturan sia di alam kubur. Naudzubillahi min dalik. Nah iya hadirin sadayana, doa nu katilu hadirin sadaya cekang jeung Rasul nyuhunkeun ka Allah, Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Mugi Gusti ulah nyiksa ka kami jeung ka umat-umat kami, sebab umat kami mah lemah fisikna, lemah keimananana, tapi gede hutangna. Jaya sareuring ngarasa doang. Kreditan 3 bulan keneh, listrik neuk dicabut, pamajikan reuneuh, anak 8 nu genep cacingeun. Wow, ngojek kempes malulu bana, pusing teh pamajikan. Riut teh hulu. Mugi Gusti ulah nyiksa ka kami, cek Rasul jeung ka umat-umat kami, lamun umat kami hadirin saya bahan teu kuat narima cocoba. Jadi Gusti cek Rasul ulah nyiksa, ulah mere cocoba ka kami jeung ka umat-umat kami, lamun umat kami bahan teu kuat narimana. Jadi apapun cobaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala ka urang jelas bakal kuat narimana, sebab beunang doa Rasul kapungkur hadirin. Moal dibikeun cobaan ka hiji manusia lamun bahan teu kuat narimana. Ieu doa sa, doa Kangjeng Nabi pikeun umat, aya pimpinan moal kitu, moal aya. Tah ieu hadirin sadaya doa Rasulullah sallallahu alaihi, mugi Gusti ulah mere cocoba ka kami jeung ka umat-umat kami lamun kami bahan teu kuat narimana. Geus kula ge ieu ceramah aya teu kuat-kuat teuing mah ulah diteruskeun. Sakieu bae. Aya teu ulah maksakeun tadi teh pan ulah cenah ge. Aya teu kuat-kuat teuing mah wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fangsurna 'alal qaumil kafirin. Sakitu anu kapihatur, mugi-mugi tadkirah khususna ka jisim kuring hadirin sadaya aya manfaatna, anu lepat jelas kadoifan jeung hawa nafsu jisim kuring, anu leres hidayah taufik ti Allah Subhanahu wa taala. Sakitu buah tomat buah peuteuy tamat euy. Melak cabe di luhur cai atuh moal jadi Kak. Wallahu yaqdi biridha warahmah li walakum wali jamil ummah wa nas'alul manana ay yujirona minarriya mudha'ifan ujurona. Hapunten anu kasuhun aya keneh guru urang anu ti Baros Serang Kiai Haji Darukutni oge guru besar urang insyaallah. Sakitu billahi taufik wal hidayah war ridha wal inayah. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih yang luar biasa